Alhamdulillahirabbil alamin. Gusti wasilah ngaos abdi di ilmuan ku Imam Ghazali ngalangkungan majelis ibadur rahman geuning paingan abdi teh hirup layahya walayamut, kehidupan eueuh kanaekan, kehidupan eueuh peningkatan, ternyata salah niat init abdi. Jigana berikut nu nyarios nya urang aku we lah. Urang teh salami ieu teh ragrag dina kelompok sabaraha? Kelompok kedua salah naon? Salah niat. Jadi asupna teh kelompok mukhotorin, kelompok yang dikhawatirkan. Lamun ieu niat ngaji nomor kadua teu buru-buru dibenahi, lamun ieu niat teu buru-buru diluruskeun, kemudian datang manten kematian, dikhawatirkan ieu jalmi maotna suul khotimah. Dan niat ngajina salah kan. Ieu teh tukang ngaji. Kupingkeun. Tukang ngaji masih diancam ku suul khotimah komunutara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Puji sareng syukur urang sami-sami panjatkeun ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Sayyidul Anbiya wal Mursalin nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balabargi kaum muslimin wa muslimat jamaah pangaosan anu istiqomah sateacan dilajengkeun kana agenda rutin urang ngaduakeun teu damang sareng anu ngagaduhan maksad. Nu teu damang nyaeta Bapak Arifin Cilangla. Mudah-mudahan teu damangna sing enggal disehatkeun. Oge jamaah ibadur rahman anu nuju kirang sehat nu di mana wae wasilah duang urang sadena sing enggal disarehatkeun. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lajeng anu ngagaduhan maksad nomor kahiji Grafina Rafaila bade ngical bumi. Lajeng Bapak Duleh Pabuaran bade ngical tanah. Lajeng Bapak Kurniawan nyalon kepala desa Cijalingan. Mudah-mudahan ieu ngagaduhan maksad sing diijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Oge nu hadir sadayana wengi ayeuna tanpa kecuali
nyandak pamaksadan masing-masing, barokah tolabul ilmi. Mudah-mudahan pamaksadan urang sadayana sing enggal diijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Bi barokati al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hada hadiyatuna ila hadrati syekhina wa mursyidina sayyidina Hujjatil Islam Syekh Abi Hamid Muhammad bin Ahmad At-Tusi Al-Ghazali wa ila hadrati Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani. Nafa'anallahu bi ulumihima wa tasnifatihima wa ta'lifatihima fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Saur Imam Ghazali, wa'lam annan nasa fi talabil ilmi ala salasati ahwal. Dan ketahuilah sesungguhnya manusia dalam mencari ilmu terbagi 3 golongan. Kali deh. Dauh Imam Ghazali, sesungguhnya manusia dalam mencari ilmu terbagi 3 golongan. Jadi santri saalam dunia, jamaah saalam dunia nusok milarian ilmu pasti terbagi 3. Pasti. Kayak kira-kira asup ka mana urang? Hiji. Rajulin mangga macana jadi badal tina lapad salasah, karena lapad salasah tingkah JR kaasupan ala jadi badal tina lapad salasah. Rajulin mangga. Abdi marek maca rajulun mangga sabab salasah mahalna jadi khobar annanas. Jadi maca rajulun mangga, rajulin mangga. Lamun rajulin jadi badal tina lapad, lamun rajulun jadi badal tina mahal. Teu meunang sote rajulan dawa alipan. Hayang aman wakopkeun rajul. Aman dawan. Diwakafkeun kabeh. Balik deui. Sesungguhna manusia dina milari ilmu saur Imam Ghazali dibagi 3. Yang pertama, rajulin tolabal ilma liyattahidahu zadahu ilal ma'adi walam yaqsid bihi illa wajhallahi wad darul akhirata fahada minal faizin. Golongan pertama, orang yang mencari ilmu tidak ada niat lain kecuali mencari bekal untuk kembali ke akhirat. Jadi kelompok pertama jalma ngaji teh abdi mah ngempelkeun bekal we. Bisi di akhirat seef bekal jadi gemel akhirat. Mudah-mudahan we sadayana sing lebat kana kelompok kahiji amin. Keun watos mah mah timulai ngaji ayeuna pami angkat teh abdi mah milarian bekal jang di akhirat. Da bekal di dunia mah gampang ning mitoha ka mah digemere warisan. Liat tahidahu zadahu ilal ma'ad. Jadi amanat ti Imam Ghazali kanu ngaraos di mana wae bade rutinan, bade sahriahan, terutama para santri
atanapi nu sarakola nu kuliah niat belajarna ngempelkeun bekal jang di akhirat. Sabab fa inna safaru ba'id. Perjalanan akhirat itu sangat jauh. Mana buktina perjalanan akhirat sangat jauh? Nu maot di zaman Nabi Adam sampai ayeuna can ka akhirat. Nu maot di zaman Nabi Nuh sampai ayeuna can ka akhirat. Da ka akhirat mah kudu melalui proses terjadina kiamat. KBOG masih aya di alam barzah, alam pemisah antara dunia jeung akhirat. Ti dunia geus kaliwat ka akhirat canaon? Canepi. Coba eta lalakon anu sakitu lilana lamun nganalkeun ngaji kur saminggu sakali, sabulan sakali, komo satahun sakali, nomok bos. Mentak abdi mah malam Jumat rek hujan ge init. Naon margina? Susuganan rutinan malam Jumat ieu jadi bekal andalan untuk bekal di akhirat. Amin. Kitu atuh. Lihat takhidahu zadahu ilal ma'ad. Kade nyawannya salah niat berangkat ngaos mungkin kapayuna abdi mah milarian bekal jang di mana? Jang di akhirat. Di dunia mah tong diemutan daya nu nanggung jawab. Kedua, walam yaqsid bihi illa wajhallah. Kelompok kahiji tujuan ngajina teh adalah milarian ridho Allah. Tong neangan ridho simkuring, da simkuring mah tugeun surga. Tong neangan ridho jelema da capek. Niatna milarian ridho Gusti. Dua tah. Katilu wadarol akhirata. Niat ngajina milarian desa akhirat, kampung halaman yang abadi nu disebut kholidina fiha. Lamun jalma ngajina hiji niatna milarian bekal jang di mana? Di akhirat. Kedua, tidak ada tujuan kecuali milarian ridho Allah. Katilu, tidak ada tujuan kecuali milarian keuntungan akhirat. Fahada minal faizin. Saur Imam Ghazali, kelompok kahiji adalah kelompok orang-orang sukses, kelompok orang-orang yang bahagia. Amin. Kabeh sing asup kana kelompok kahiji faizin. Amin ya rabbal. Kedua, warojulin tolabahu liyasta'ina bihi ala hayatihil ajilati wa yanala bihil izza wal jaha wal mala wa huwa alimun bidzalika mustasirun fi qalbihi rikakata halihi wa khissata maqsidihi fahada minal mukhattarin. Kedua, jalma anu milari ilmu kelompok kedua adalah tujuan ngajina mencari fasilitas untuk mencapai tujuan. Tujuan ngajina susuganan menang jodoh. Itulah. Sugan we penak jeung seseorang. Tujuan ngajina sugan we bisnis jadi naon? Jadi lancar. Tujuan ngajina liyasta'ina bihi ala hayatil ajilah, agar membantu dengan ilmuna untuk kepentingan hidup dunia. Sugan we geus ketul kan jika dia mah gaduh motor aya kitu tah. Sugan we geus rajin ka semah dalem mah boga-boga Innova atuh kitu nya. Keula tah. Kedua, wayana labihil izza wal jah. Tujuan teh hayang kamuliaan, hayang jabatan, wal mala hayang harta. Wa huwa alimun bidalik, sementara anjeunna tahu bahwa niat ini salah gitu. Anjeunna geus sadar da ahli ngaji atuh, jamaah tarekat. Niat kitu teh nyaho salah. Abdi berangkat ngaji teh ieu teh niatna teh mengkol ieu, sadar anjeunna ge da ngaos. Tapi geus riheut ye nu nagih teh gitu. Mustasirun fi qalbihi rika kata halihi. Anjeunna ge ngarasa
bahwa dina dirina apes urang kikian nanti wahisata maksidihi atau maksodihi cek anjeunna tujuan ngaji kieu teh hina saya teh nyaho fahada minal muhottorin jalma nu kitu jalma yang dikhawatirkan antara cilaka dan selamat gitu. Salah naon teh salah niat pan aya diaji mah bener Pak urang mah ngaji teh kudu ganeng Mada ieu para mubalik ieu ceramah we teh kudu mikiran amplop kade ngaos nu ngaos di mana wae kade lebet kana kelompok kasabaraha kadua tujuan ngajina teh supaya ieu ilmu jadi fasilitas untuk kepentingan dunia supaya ieu ilmu jadi bisa dengan ilmu bisa meraih kemuliaan jabatan harta bari anjeunna ge sadar niat kita salah eta teh acan cilaka karak muhotor karak bermain di bibir jurang nya encan ti puguh ti kecemplung da karak ti kosewat sugan we geus dawam waqiah mah gitu panggilan ceramah teh rada loba teh eta model kitu teh jauh sugan we ari geus rajin ngaos ka semaha dalem icalan naon payu gitu kan santri jadi ngalobaan siswa seueur nu daftar model tahun ajaran baru gitu modelna ta eta teh muhotorin kan eta teh geus di bibir naon teh geus di bibir jurang sugan we geus ngaos ka semaha dalem nu biasana amplop pegang teh jadi naon jadi madarontok sugan we cenah kori jadi laku jadwal jadi pinu eta teh muhotori keun yang lalu biar berlalu nganda dikepret ku Imam Ghazali mah peures kada salah naon keun mah atos justru lamun hayang terang salah kudu ngaji da lamun teu ngaji mah asa bener we ngakan sim kuring ngobrol jeung Guswan kunaon anjeunna getol ngaji cek anjeunna semakin rajin ngaji semakin ketahuan kekurangan saya bener kan da jalma tara ngaji mah da maok ge meunang kan ngadaang duit batur oge bebas da teu ngaji da cek manehna mah duitna di urang aku mah urang da teu ngaji alhamdulillahirabbil alamin Gusti wasilah ngaos abdi di ilmuan ku Imam Ghazali ngalangkungan majelis ibadur rahman geuning paingan abdi teh hirup layahya walayamut kehidupan eueuh kanaekan kehidupan eueuh peningkatan ternyata salah niat init abdi ya Allah ya Rabbana tapi batur makang toh ya geus kieu ngunyus saya eta bareng jeung abdi ngajina saya eta mah geus boga mobil nari abdi can motor-motor acan keheula atuh dina surah Az-Zukhruf ayat 32 nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayati dunya geus rencana Allah geus skenario Allah kehidupan harus dibagi si ieu boga mobil nasibna si ieu teu boga supaya naon supaya satu sama lain saling membutuhkan terjalin hubungan sosial yang harmonis mun boga mobil kabeh moal aya nu naek mobil urang naik ke mobil urang pan alhamdulillah genah nya mobil teh cek nu mawata boro-boro genah setoran kitu modelna paham teh profesi kehidupan dibagi-bagi teu jadi tukang ceramah kabeh teu jadi ASN kabeh teu jadi pejabat dibagi-bagi mangga we jadi butuh Allah mere profesi ka tukang rongsok nampung barang bekas membantu di imah nama eueuh hargaan ieu katel kohok kompor kohok besi tapi dibawakan jadi aya naonan oh panya teh teu payu aki urut teh mun kitu mah aki abdi rek digali we cenah
baru akhirnya nu geus maot rek digali rek dikilo. Ya Allah ya Rabbana. Jigana berikutnya nyarios nya urang aku we lah. Urang teh salami ieu teh ragrag dina kelompok kasabaraha? Kelompok kedua salah naon? Salah niat. Jadi asupna teh kelompok mukhotorin, kelompok yang dikhawatirkan. Bebas aya di dunia mah mangga rek menta naon oge. Ngan ieu mah keur berbicara tasawuf. Fa in ajaluhu qabla taubati khifa alaihi min suil khotimah. Lamun ieu niat ngaji nomor kadua teu buru-buru dibenahi, lamun ieu niat teu buru-buru diluruskeun, kemudian datang manten kematian, dikhawatirkan ieu jalmi maotna suul khotimah. Dan niat ngajina salah kan. Jadi seueur jalmi anu getol ngaji tapi maotna suul khotimah Haji Harun. Naon sababna? Eueuh nu ngomekeun. Eta apa? Ieu teh tukang ngaji. Kupingkeun. Tukang ngaji masih diancam ku suul khotimah komun utara. Pak Mamat paham? Tukang ngaji masih diancam ku maot suul khotimah nu tara mah tong diomongkeun atuh barang puguh eta. Atuh ya Allah ya Rabbana. Pegang nu kahiji ah. Niat ngaji. Naon tadi teh? Ngumpulkan bekal untuk di akhirat. Nomor kedua, tidak ada tujuan kecuali ridho Allah. Yang ketiga, tidak ada tujuan kecuali desa akhir. Sakit bentos. Tong dileuwih-leuwih, sok dipariasi wae ieu niat teh, di racing gitu. Kalau orang yang mencari ilmu niatnya salah, kemudian tidak diluruskan, maka datang kematian, saur Imam Ghazali, dikhawatirkan terancam meninggal dalam keadaan suul khotimah. Wa baqiya amruhu fi khotoril masyiah. Yakin urusan eta jalma aya dina kersaning Gusti khotoril masyiah garentes keinginan. Wa in wupi qoli taubati qabla hulul ajal wa adopa ilal ilmil amala wa tadaraka ma paroto minhu minal khalal wa tuhi qabil faizin. Tapi lamun ieu jalma anu salah niatnya Kang, saur Imam Ghazali segera meluruskan naonna niatna. Ayeuna mah dirobah beres ngaji peuting ayeuna, niat abdi milarian ridho Allah, niat abdi ngaji milarian bekal akhirat. Ketika niatna geus diluruskeun, maka ieu jami bakal digabungkeun jeung kelompok pertama faizin husnul khotimah amin. Jadi nu salah ge masih dinaonan? Masih bisa ditulungan. Ditulunganana dipaparin taufik taubat sebelum datangna kematian. Aya rek ngajual tanah. Sae teh getraskeun. Jang awalan mah tong gurah geureuhnya, tiba lagi nih. Kode etiknya gitu di semah dalam mah. Lamun ka pemula teu meunang gurah geureuh, sok punungan. Tong umang omong beda jeung wajah-wajah ieu. Wah, ieu mah wajah senior geus tahan banting. Nggak ngaji HS ge tong ieu. Disebutna wajah naon eta teh? Wajah senior gitu. Tong gurah geureuhnya kanu nemean itu. Gek badiuk deket lawang nu nemean ningan. Oh paingan hujan ulah jumaah hareup moal ka dieu deui mah. Ulah nya. Mudah-mudahan kesalahan niat urang ti awal berikut simkuring ya sami. Kesalahan urang dalam niat di awal dengan ngaji Bidayatul Hidayah diluruskan dengan taufik Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Kade ayeuna Rajab teh tanggal hijina teh Ahad. Malam naon? Maghrib malam Ahad tos masuk tanggal hiji Rajab. Malam hiji Rajab teh berarti malam naon? Malam Ahad tah kanu sok cara ramah
bade angkat ngaosna anggo bidayatul hidayah teu kenging lepat niat nya bensin pinuhan jang bensin mawa jang tuang jajan di jalan mawa tong ngarep-ngarep ti panitia da teu manggil ade fa inna taiba minadan bi kamala dan balah dan sesungguhnya orang yang tobat dari perbuatan dosa maka seperti orang yang tidak punya dosa. Tobat ya. Tobat. Sesungguhnya orang yang bertobat dari perbuatan dosa sama seperti orang yang tidak punya dosa. Allahu Akbar. Salajengna. Warojulin salisin. Kelompok nu belajar nu ngaji nomor katilu. Istahwada alaihi syaitanu. Eta mah dikuasai saha? Dikuasai setan, dikendalikeun setan. Fattakhadha ilmahu dari'atan ila takasuri bil mal. Kelompok katilu makan niat ngaji nate ketika ilmu geus didapat supaya ieu ilmu teh jadi pelantara untuk menumpuk-numpuk harta. Kedua, wattafakhuri biljah. Tujuan ngajina di mana geus boga ilmu bisa sombong dengan jabatan. Tong macam-macam pan saya teh aang supaya kitu tah. Tong macam-macam pan saya teh kiai, kuyai. Hayang kitu ngena teh. Cium tangan tuh barokah. Allah Rabbuna Karim. Tadi panggil Ustaz Supian teh teu malik. Eta teh tapakhur bil jahjang, sombong dengan jabatan. Wa ta'azzuza bi kasratil asba. Sugan rigeus masantren mah geus boga ilmu, abdi bisa mulia karena banyakna jamaah dan pengikut juga simpatisan. Salah eta. Eta teh anjeun keur dijebak ku juri. Tong macam-macam ke saya. Jemaah saya mah banyak. Salah. Itu salah. Allah Akbar. Yadhulu bi ilmihi kulla mudkhalin rojaan ayak dia minad dunia wa tarahu. Kemudian ieu golongan katilu kusabab geus boga ilmu bisa masuk ka sakabeh instansi pemerintah. Diakui. Wibawana diakui. Hade. Ngaran datang jelema eta Kapolres ge tungkul. Ngaran datang jelema eta Polda ge taluk. Ngaran jelema eta datang Bupati ge tunduk. Tang hayang kitu ngajina teh. Komo geus ngabring ka pasar datang. Rek acara teu kudu meuli, kabeh nu di pasar marahanan. Min sayurin wa dagingin wa bumbuin. Niatna salah. Wahua jadi jempling kieu teh ngaji teh nya. Asa teu rame ngaji teh. Ya Allah ya Rabbana. Wa huwa ma'adalika yudmiru fi nafsihi anahu indallahi bimakanatin litisamihi bisimatil ulama wa tarassumihi birusumihim fi zai wal mantiki ma takallubihi ala dunya dhahiran wa batinan. Terus dalam keadaan harta loba, jabatan gaduh, pengikut simpatisan seueur, kasakabeh instansi pemerintah masuk dan diakui di tengah-tengah masyarakat jadi embah. Kemudian dalam hatina menyimpan bahwa saya punya derajat yang mulia di sisi Allah. Tidak akan ada jamaah yang datang ke sini kalau sayanya tidak mulia. Aya kitu tah hatena teh.
litisamihi bisimatil ulama, anjeunna mengakui punya derajat mulia di sisi Allah karena punya tanda-tanda ulama. Oh, sirahna make sorban 7 meter, gamis 3 lapis di jubahan, tasbih sagede cangkir kalapa. Wa tarasumihi birusumihim fizai wal mantik, dina dandanan, dina atribut, dina perkataan, pokokna mah wali we sugan. Dalamun liwat teh Kang, parfumna teh bikin bidadari lupa diri aks. Pas liwat teh Masya Allah teu napak. Dangdanan jiga ulama Mesir, ucapanana luar biasa. Ngomong ge make ikhfa, menang sabar. Dangdanana siga buya baceng bebeakan, tapi tingali ma'atakalubihi ala dunia dohiron wabatinan. Ari kana duit pamarentah ti poporose teh kabagian PKH ngadat ka RT, teh kabagian sumbangan ngadat. Fahada minal halikin, yang demikian kata Imam Ghazali, kelompok ketiga kelompok orang-orang rusak. Wa minal hamko magrurin, dan kelompok orang-orang goblok yang tertipu. Hamko jamatin Ahmad. Duh kumang sih kayaknya. Jadi ragap-ragap teh aing nu goblok teh. Aing teh ongko boga lembaga cenah tapi tara menang sumbangan aya kitu tah. Halo. Simkuring ge di semah dalam kawan. Lamun aya berita, lamun ngan teu ayanya. Lamun aya berita hoax di luar, Ibadur Rahman menang sumbangan, itu fitnah lebih kejam daripada mencit Manila. Teu simkuring. Jalan saya aya we. Kadang tiba aceng sok sodakoh terag 10 juta. Langsung tunggu dan tuh. Sono ka baceng. Lagi nya jalan we. Ya Allah ya Rabbana. Seueur santri anu ujungna halikin, celaka dan binasa. Seueur tukang ngaji anu ujungna endingna halikin, celaka dan binasa. Kenapa? Tingali ilmuna dijadikeun alat untuk memenuhi kebutuhan syahwat dan nafsunya. Tulikeun teh. Pacoy tulikeun teh. Samikeun hari cek wadona teh da abdi kitu teh. Moal meureun ari mimpin pesantren Nusa Putra mah meureun nya. Moal beda maksudna. Bageuri mah alhamdulillah. Santrina mahasiswa Nusa Putra wungku atuh. Jadi teu aya sumbangan anjeunna mah jalan we soleh. Ya Allah ya Rabbana. Kumaha atuh ya kelompok katilu menyikapina ieu? Nu salah niat, yang santri kade salah niatnya. Idir roja'u munqati'un an taubatihi. Karena harapan itu putus dari tobatna. Kunaon ieu jalmi rata-rata kelompok katilu teu dibere tobat ku Allah. Cilaka suul khotimah. Karena lidonihi annahum minal muhsinina. Karena dugaan anjeunna sikap dan tindakan saya ini baik cenah gitu. Wa huwa gopilun an qaulihi, sementara dia lupa dari firman Allah. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Dina surat As-Saff. Wahai orang-orang yang beriman, kenapa kalian mengatakan sesuatu yang kamu sendiri tidak pernah mengerjakannya? Jadi ulah sok ngomongkeun naon nu can dipigawe. Eta ilmu laku ceramah eta.
Lamun ceramah hayang laku, caritakeun anu geus dipigawe ku urang. Laku pasti. Hadirin. Ngaji teh kieu-kieu da urang panghareupna balik. Ieu mah nyaritakeun salat duha urangna kaliwat wae moal teu ra. Caritakeun anu geus dipidamel ku urang. Mangga geura. Lamun nyaritakeun ilmu urang sendiri geus mengamalkan, maka mustami bakal ketagihan. Allah menggerakkeun. Panggil deui. Diajar. Lamun ceramah hayang laku, maksudna mah hayang nepi kana kolbu mustami. Hayang dugi kana ruhna audiens. Maka apa yang dikatakan, apa yang disampaikan harus sudah dikerjakan. Teurakna beda jeung rekayasa tuh. Ama deui kieu tuh jalma nyaritakeun Mekah Madinah can ka ditu. Da ngamang, Pak. Ustaz punten dupi Thaif palih mana? Oh eta mah caket Monas jadi kitu. Karena bisi kitu. Coba nyaritakeun bab umroh ku zaman geus umroh da ngolotok bari ngagoler. Pokona mah katalar ku saya bujur urang ditu. Baceng teh mah. Nya model mubalik can kawin geuningan. Ceramah bab nikah da babelek bekat. Mohon kos mesin Honda kacayan ningan kan. Hadirin malam pertama teh pokona mah indah teh cenah. Ari Ustad atos teh acan manawi ngawadul balik dah cenah mah. Balik. Kitu teh. Ilmu teh surat As-Saffnya. Wa huwa mimman qala fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tingali ieu ayat dijelaskeun ku hadis Kangjeng Rasul. Dawuh Kangjeng Rasul ana min ghoirid dajjali akhwafu alaikum minad dajjal. Sabda Nabi, aku lebih takut dari selain dajjal yang ada di tengah-tengah kalian daripada dajjal yang asli. Kata Nabi, saya lebih takut dengan dajjal palsu daripada dajjal yang asli. Akhwaf afal tabdil. Jadi Nabi teh sieun keneh ku dajjal naon daripada dajjal asli. Da dajjal asli mah dijelaskeun dina Riyadus Shalihin, dijelaskeun dina Sahih Muslim. Dajjal asli mah tetap bakal maut dan dikalahkannya oleh Nabi Isa. Dibunuhnya oleh Nabi Isa di Babulud nu aya di wilayah Palestina. Pasti eta mah disebutna alladzina yu'minuna bil ghaib. Nabi lebih takut dengan dajjal palsu daripada dajjal yang asli. Sahabat bertanya, "Pakila wa ma huwa ya Rasulullah?" Duhai Rasulullah, siapa itu dajjal palsu yang paling kau takuti? Faqal ulama usu, ulama buruk anu tadi niatna dina golongan katilu. Ilmuna hanya jadi fasilitas untuk kesuksesan dunia saja. Ulama su namanya. Pandina ihya aya ulama su, aya ulama akhirat. Doakeunnya ulama Sukabumi, ulama Jawa Barat, Indonesia mah sing kabeh ulama akhirat. Amin. Ulama su. Ternyata ulama su teh padadang lebih ditakuti oleh Nabi karena lebih bahaya daripada dajjal. Tinggal ka hareupna. Apa alasan Kangjeng Nabi? Wahada. Ieu malin hadis surahna. Li anna dajjala goyatuhul idlalu. Karena dajjal yang asli puncaknya menyesatkan. Tidak ada yang lain. Dajjal yang asli mah adalah menyesatkan. Coba dajjal nu ieu. Dalil dimodifikasi jadi amplop. Mohon. Umat dijadikan bemper. Anak yatim dijadikan alasan.
mentaan sumbangan untuk santunan anak yatim, yatim nama daang jeung japuh, panitia nama jeung burger, yatim naik angkot, panitia naik iya kan nu paur teh. Allahu akbar. Dajjal mah tibang menyesatkan, ulama suma lain menyesatkan hungkul bah. Hadis dijieun senjata, Quran dijieun senjata, dalil dijieun senjata. Nu penting perutna penuh, keinginan tercapai. Moal aya moal di Indonesia mah tenang. Ieu mah keur nyaritakeun Imam Ghazali beditu. Wa mislu hadal alimi wa in sarrafa nasani dunya bilisanihi wa maqalihi fa huwa da'in lahum ilaiha bi a'malihi wa ahwalihi. Nah, yang seperti alim ini, yang seperti ulama ini, walaupun ayeuna mengkolkeun manusia tina dunia jeung ucapan hei kalian jangan mengurus wae dunia, kita fokus ibadah untuk akhirat. Lisan berbicara, perkataannya indah dirangkai. Ternyata ulama sute ya, kabatur mah nyaram. Tong udag-udag we dunia anjeunna dur lohor masih kena ngored. Hadirin berjamaah awal waktu. Bla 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 bla. Anjeunna masih kena milih lauk. Misalnya bedi tuyul mah bedi zaman Firaun keur poces. Padahal ma walisanul hali absau milisanil maqal. Perkataan dengan tingkah laku lebih pasehat daripada dari lisan makol. Alus keneh ngajarkeun praktek daripada teori. Teori mah teori ngaranna ge kan. Bari bisa. Nu hese mah naon? Lebih keneh membekas praktek daripada naon? Teori mah ngabuktaskeun. Ku teori mah beda. Ku praktek mah. Wa tibaun nasi ilal musaadati fil amali amyalu min ilal mutabati fil aqwal. Watak manusia, karakter manusia menolong perbuatan lebih cenderung daripada menolong mengikuti ucapan. Lamun urang ngajarkeun dengan praktek, batur ge langsung ngeunteung, rek nurutan Beda jeung ngajarkeun ku ngomong unggul hese. Udah urang ka budak nu dieu mah, hayu berjamaah, urangna ini ti heula, nuturkeun budak teh ka warung. Coba ngomong ku, geura ka masjid. Bapakna masih kena tiktokan moal teurak, bah moal. Leres teh. Pama afsadahu hadal magruru bi amalihi aksaru mimma aslahu bi aqwalihi. Leres. Jadi lebih banyak rusakna dengan perkataan daripada beresna. Leres. Nah margina idla yastajriul jahilu ala rogbati fi dunya illa bistijra'il ulama. Karena orang bodoh tidak akan berani ngudag-ngudag dunia lamun teu dicontohan ku kiyaina. Sorry Imam Ghazali gitu. Aduh. Kumaha geus kieu? Idla yastajriul jahilu ala rogbati fid dunya illa bistijra'il ulama. Orang teh kitu dicontohan guru teu kan. Ya Allah. Faqad sara ilmuhu sababan li jur'ati ibadillahi ala ma'asihi. Kade ilmu meunang ngaji ulah jadi sabab hamba-hamba Allah jadi wani maksiat. Jadi ieu mah begitu ayeuna boga ilmu teh lain batur jadi mingkin taat, jadi batur berani naon? Berani maksiat dari contohan teh ya. Wa nafsuhul jahilatu mudillatan ma'adalika tama ayeuna tamannihi wa tumanniyahu wa turjiyahu wa tadnuhu ila ayyamunna 'ala Allah bi ilmihi wa tukhayyalu ilaihi nafsuhu annahu khairum min katsirin min ibadillah. Tungtungna ketika geus ayeuna ilmu dilanggar asup kana kelompok katilu akhirna bakal loba halusinasi kan. Da abdi maki kieunan teh maneh mah teu apal ieu teh pan wali teh kieu tah jadi kitu kana teh. Da wali mah kudu maksiat heula. Wali mah kudu karana heula. Jadi kos marsisonya dipikir-pikir
nya pan Barsiso dijebakna ku iblis anu ngajak maksiat pan. Apanya cerita eta mah da eta mah mutawatir sih di Alkitab aya pasti. Kan Barsiso teh seorang ulama besar Bani Israel. Santrina 6.000. Seorang wali. Mana santrina 6.000 sabab di majelisna aya wadah tintana 6.000. Berarti 6.000 santri. Da santri teh lamun beres ngaji teh lain leumpang nu hiber nurus bumi. Nu ngahidupan mio. Tegang amat sih biasa ya. Ngan waktu hari tamada can lahir Kangjeng Nabi jadi iblis setan teh masih bisa ngintip obrolan malaikat di langit. Kan teu bisa naikna ka langit teh satos lahir saha? Kangjeng Rasul. Jadi iblis setan teh Kang bisa ngintip obrolan malaikat tentang takdir manusia. Tah nu sok diharewoskeun ku iblis kaceuli dukun teh eta. Ilmu menang nyolong. Malaikat teh ngobrol we di langit teh. Si eta ngintip, tah jadi tukang ngintip teh incu iblis teh Kang. Cek malaikat teh lain teh nyangkanya kabar siso. Cek malaikat ya. Naon karah? Heuh geuning getol ibadah ulama soleh oge geuningan pinaraka, geuning takdir Allahna. Kadengeun tak ku iblis, turun langsung ka bumi. Berarti aya carana aing hayang nyaho. Tah si eta mah kepo. Cek iblis teh tak datang ke Barsiso ngarupakeun ahli ibadah wan. Sup ka masjid Barsiso. Barsiso aya. Teu tatanya da loba jelema. Ngan diperhatikeun ku Barsiso, ibadah ti isuk nepi ka isuk deui teu sare. Teu daang, teu nginum, teu BAB, teu pipis, da teu aya tu toilet yang iblis. Jadi lamun anu teu sare, teu dahar mah iblis, mata kurang mah lamun keur ngaji HS manusia. Langsung ngerejat. HS yang ngaji teh manusia bos. Nu tara HS mah saha? Nu tara nunutan maksudna. Akhirnya Barsiso penasaran, nyamperkeun. Dupi pangarsa di mana? Di mana ya? Ini cocok. Nginyam. Ini pangarsa di mana ya? Abdi di di Paledang. Oh, di Paledang. Lain abdi ge ibadah da aya tunuhna, abdi ge ibadah ngahantem aya laparna. Eta salira ti kamari, teu bobo, teu tuang, teu leueut. Tong bitaan karena ibadah batur tak itu kan jual mahal mimitian pada perangkap. Akhirnya Barsiso mikir penasaran kan, bagi-bagi dong ilmuna hayang ngarasan ibadah model kieu. Entong mau bisa. Balik. Tilu penting iblis nyamar ibadah di tempat ibadah Barsiso. Geus tilu peuting teh maksa Barsiso. Hagae amun teu dibikeun ilmu nama. Keluar ti masjid dia, tang ibadah di dia. Oh, tuh maksa-maksa teh hagae. Kieu yeuh sok. Kieu sok. Naon? Kaula bisa ibadah husu, teu inget kana HS, poho daang, poho nginum, poho BAB, kaula teh kusabab maksiat. Jadi hayang ceurik we. Jadi moal bisa cara saya lamun teu maksiat heula ilikan deuleu. Maksiat naon bah? Teu pira maehan jelema. Teu kuat bah tanganku ulama bukan tangan pembunuh. Mencit doma ge abdi mah hirup deui. Leungeun abdi mah gagal, mencit manila hiber. Tapi aya sih anu sahanapeunana. Naon? Jina. Komo eta. Menyabdi kudu merosotkeun kolor. Gamis disingsatkeun. Era pan ieu teh buya. Maneh mah tong hayang cara kula teh kitu kau lagi mentak teu bisa HS teh inget kana dosa eta. Manawi aya nu rada hampang. Aya nginum arak. Tah rada naon teh? Mentak lamun jama geus nganggap enteng kana dosa, siap-siap bakal tigebrus kana dosa gede. Kos jama geus ngaluluconkeun sunat, kaituna sok ngaluluconkeun wajib. Di mana geus ngaluluconkeun wajib, ujungna bakal ninggalkeun wajib.
Kos jalma geus ngaluconkeun qobliyah, ngaluconkeun ba'diyah, ngaluconkeun duha, ngaluconkeun witir, tahajud, ujung-ujungna ngaluconkeun salat duhur geura. Sing hati-hati. Apa nameh kanu gede kanu naon heula meureunna. Pa urang kawin jeung si eta teh meureun pasti heula harita. Jeung calonna. Atuh eta we nu rada enteng cek bar siso arak we arak. Di mana ada kiai mati nyahoan bener. Tuh pertigaan aya tukang dagang, Jung. Baraha teh tawar we. Aya duit tina koropak. Aku mah ngalah duit. Langsung kadinya. Uluk salam heula. Eta pedagang arak ngahulang ka karak aya nu balanya uluk salam heula. Assalamualaikum. Salam teh aya arak teh. Aya. Du bisa lihat di mana pangresa? Oh, pan nunggu du pasantren. Oh. Manya ka dieu tong ganeng naekeun ilmu. Meuli. Pamukakeun teh bisa haun wan. Dipamukakeun baru digegel ku huntu. Pamukakeun eueut pan mikir ngagaleong tah. Mentak al khomru umul khobais, arak itu saur Nabi biang kerokna keburukan. Akhirna hayang deui can teu rabah. Da langit masih di luhur. Tama deui sabotol Bah Komar. Tah ieu mah rada dengdek saeutik cenah ya. Wetan pahili jadi kakaler. Akhirna pan di mana alkohol geus menguasai syahwat bakal bijil. Akhirnya si Ujangna hudang. Apal tuh si Ujang? Adik kecil atuh. Jari tengah. Akhirnya tukang dagangna da awewe diseretkeun Bah. Diperkosa di dinya. Dina bangku Bah. Na bangku. Cik awewe teh tong sakali. Beres diperkosa, ternyata geuningan aya budak. Wah, nyahun bahaya bisi comel dipaehan. Budakna beres kabeh. Nu tadina moal ngabunuh jadi ngabunuh. Nu tadina moal zina jadi naon? Dengan sabab naon tah? Arak. Duh dikanta. Judulna jiga alus, sing hati-hati ah. Akhirna di demo kumasa ditewak. Dibajang, disalib di tengah lapang keluarga. Ajengan goblok. Tinggal kolor bungku. Di barabetan ku sararea. Datang iblis nu tadi teh ya. Kumaha karaos ilmu teh cenah. Mbaning jadi kieu cenah beungeut genyur. Awak disalib, oh teu acana naon pan kitu rek naekeun hakikat. Oh, kade akhir zaman ya. Coba iblis bungkeuleukan. Kumaha tuh abdi hayang bisa cara juragan teh aja abah teh. Tah eta mah anjeun kudu sujud ka saya. Cek iblis, pan hese di talian atuh isarah ge ku ungleuk sirah teu naon. Akhirna ungleuk sirah niat sujud murtad. Keluar tina Islam, musyrik teh ya, kafir teh ya, suul khotimah teh ya, akibat naon tah? Tuh likan. Ya Allah ya Rabbana. Akibat terjebak dengan halusinasi. Mentak jamaah ibadur rahman mah nu realita we. Sang hareupan anu kaharti ku sirah we. Teu kudu ngimpi roti ari hareupeun aya beuleum huwi we. Yang penting bayangkeun naon. Tah kitu. Teu kudu hayang namahan bojo lah borangan mah. Nu penting bojo urang we nano-nano. Amin. Nah kitu nya. Kade ah. Loba iblis bungkeuleukan. Awalna nyanyiana sae tapi ujungna nyanyian setan. Tah ieu contona. Contoh ulama su teh kitu model Barsiso, Bal'am bin Ba'ur geus diabadikeun na Quran. Mangka kesimpulan ti Imam Ghazali, pakun ayyuhat tolibu minal parikil awal. Wahai para santri,
wahai jamaah saur Imam Ghazali usahakeun anjeun kudu masuk ka kelompok pertama. Amin ya rabbal. Wahdar antakuna minal parikisani. Dawuh Imam Ghazali, kalian harus takut, kamu harus takut masuk kepada kelompok yang kedua. Kenapa? Pakam min musawipin ajalahul ajalu qabla taubat fakhosiro. Tidak sedikit orang yang melambatkan amal kebaikan, tidak sedikit orang yang menangguhkan kebaikan, ternyata dipercepat kematiannya sebelum tobat. Mentak tong dingkengke aya kesempatan ngaji init Kang. Sorry Imam Ghazali, tong diisukankeun ulah aya bahasa kieu, aya jumaah hareup ge bisi ditewak Ijroil teu bisa balik deui. Pan geus tewak Ijroil mah teu bisa heesnya. Ya udah soleh gitu-gitu kita mah. Udah panona peureum sote. Hatena mah kamari lam yahtalim qatut. Kangjeng Rasul tah mah. Adanya pokoknya mah didikan tasawuf Imam Ghazali mah ketika aya peluang kebaikan jalankan. Entong ngadaguan poe isuk umur teh anu nyaho. Karti itu tuh. Bang rada bingung nih kan. Lo di tukang hampir ngajengkang di Paep. Paep paham tuh? Ketika aya nu ngabengkel mobil, tong ngadaguan mobil kadua eta gawean. Di mana eta digawean? Lain sakartung bakal datang mobil kedua. Mau. Gitu. Bah kemana palnya? Oh, seri kolot mah paham langsung beri liur. Kunawan ieu abah ti Cirengen ngaji geus kolot. Bisi jumaah hareup aing geus eueuh di kieu. Nah, bisi jumaah hareup mangaran geus tertulis di batu nisan bisi kitu. Pakam min musawipin ajalahul ajalu qabla taubati fakhosir. Tidak sedikit orang yang menangguhkan kebaikan ternyata dipercepat kematiannya sebelum tobat, fakhosiro maka ujungnya kerugian. Wa iyyaka summa iyyaka antakuna minal parikisalis patahlak. Dawuh Imam Ghazali, kamu harus takut masuk kepada kelompok yang ketiga, patahlaka kamu akan binasa, halakan layurja ma'ahu palahuka, kehancurannya tidak ada harapan untuk kembali. Oh bahagia nah. Wala yuntadoru solahuka, jeung kaberesanana teu bisa didagoan. Pain kulta pama bidayatul hidayah, nya balik kana bahasan awal. Naon atuh ari bidayatul hidayah teh? Pama bidayatul hidayah li ujarriba biha nafsi, kaula rek ngetes awak. Naon ari bidayatul hidayah teh? Abdi rek ngetes awak hanya bisa ngamalkeun teu gitu. Fa'lam anna bidayataha dohiratut taqwa wa nihayataha batinatut taqwa. Babari so Imam Ghazali, nu disebut bidayatul hidayah adalah takwa nu dohir. Nu disebut nihayatul hidayah adalah takwa nu batin. Sakitu. Takwa dohir disebut bidayatul hidayah. Takwa batin disebut nihayatul. Mana takwa dohir? Salat dohir tuh. Dohir jalma anu salat berarti keur aya dina bidayatul hidayah sebab takwa naon dohir. Kemudian ngaji dohir batin. Dohir berarti jalma anu ngaji teh keur aya dina bidayatul hidayah. Maca Quran dohir batin. Dohir maka jalma anu maca Quran keur aya dina bidayatul hidayah. Sedekah zakat dohir batin. Dohir maka jalma nu sedekah zakat keur aya di bidayatul hidayah. Midamal haji, midamal umroh dohir batin. Maka jalma anu haji, jalma anu umroh eta teh keur aya dina bidayatul kitu atuh. Nikah dohir batin. Hah? Aya nu batin kawin jeung jin. Mohon tuh banyak. Nikah do berarti jalma anu nikah teh keur aya dina bidayatul tuh. Silaturahmi dohir batin. Dohir mangka eta teh bidayatul hidayah. Ceramah siar Islam dohir batin. Dohir eta teh bidayatul
ngajar santri, ngajar masyarakat, ngajar aina siswa-siswi, ngajar mahasiswa jang dohir batin. Ta eta teh bidayatul cana naon encan eta teh kakarak dohir. Legeg Malik teh disebut ustad. Kakarak ini bidayah teh atuh. Ya Allah. Kakarak jago ngerab nih pepolotot, kakarak setar teh cenah naon. Karak bisa nakrin nih pepolotot kesahanapeun. Maneh mah karak ini teh oge Imam Ghazali. Ya Allah ya Rabbana. Diajar we maka jero. Diajar sabar, dohir batin. Nah, berarti jalma nu sabar disebutna nihayatul bidayah, geus takwa batin. Diajar tawadu, dohir batin. Batin. Diajar makrifat, dohir batin. La ilaha illallah. Berarti eta mah nihayatul bidayah. Ketika takwa urusan batin, ketika katakwaan di bidang batin disebutna nihayatul bidayah. Nihayatul hidayah. Pala akibata illa bitaqwa wala hidayata illa lil muttaqin. Tidak ada akibat yang baik kecuali dengan takwa, tidak ada hidayah yang baik kecuali bagi orang-orang yang bertakwa. Hade. Nah dari takwa lain tak dibawa. Kemana yang ngartian teh? Salah sada. Tinggal lihat tuh. Ya mah ibarat Imam Ghazali ya. Wa taqwa ibaratun animtisali awamirillahi ta'ala wajdinabi nawahihi. Saur Imam Ghazali, dawuh Imam Ghazali, takwa itu ibarat dari mengikuti perintah Allah dan menjauhi larangannya. Eta sebutan naon? Jadi takwa teh keur dititah ngawaro, keur dilarang nurut. Titah salat ngawaro, dicara maksiat eureun disebutna naon tah? Takwa teh gitu. Imtisali awamirillahi ta'ala wajtinabi nawahi. Maka jamaah nu hadir peuting teh jamaah takwa. Sabab ngaji teh piwarang saha? Piwarang Allah. Langsung atuh update status nya. Langsung foto ke tulisan tarangna inilah hamba muttaqin. Oke. Nganyaho nu komen hayang nyaho gitu. Amalna atos ngaji atuh hamba muttaqin imtisalu awamirillah. Melaksanakan perintah Allah. Tapi balik napa bujurnya eta can sapotong deui. Intinya pahuma kismani itu imtisal jeung ijtinab teh dibagi naon? Dibagi dua. Mana dibagi dua? Nya aya imtisalu awamirillah bagian dohir, aya imtisalu awamirillah bagian batin, aya ijtinabu nawahihi bagian dohir, aya ijtinabu nawahi bagian batin. Kitu surana kismani teh. Saya amat sih. Waha ana usyiru alaika bijumalin mukhtasirah min dhahiri ilmi taqwa fi kismain. Nah, sari Imam Ghazali di saat ini kaula rek isarah ka anjeun dengan jumlah-jumlah anu singkat tina dohirna ilmu taqwa alias tina ilmu taqwa anu dohir pil kismaini dina dua bagian jami'an sakabehna. Ke wa ulhiku kisman salisan ke bagian katilu ku kaula dipilukeun liyasiro hadal kitabu jami'an mugnian supaya ieu kitab teh ngumpulkeun ngarangkum jeung cukup wallahul musta'an kitu. Teh bagianna ka hareup kitu. Nama kata pengantar. Al qismul awal 10 menit deui. Pitoat bagian kahiji dina pirang-pirang taat. Jadi bagian kahiji naon? Taat. Iklam. Balikan di kaluhur. Ari ngaran takwa naon tadi? Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Nurut kana parentah Gusti. Tah pertanyaan, ari parentah Allah nu mana? Udah gue ieu gitu. Mana parentah Allah imtisal teh? Iklam anna awamirallahi ta'ala paraidu wa nawafilu. Ketahuilah Sri Imam Ghazali perintah Allah teh aya dua, aya nu fardu, aya nu sunat. Jadi perintah Allah ya dua, hiji aya nu
fardu, dua aya nu sunat. Pal fardu rasul mah bah, fardu mah modal. Fardu mah naon? Modal. Wa huwa aslu tijaroh, sumberna perniagaan. Wa bihi tahsulun najatu. Ku sabab aya modal, ku sabab aya fardu, salamat hasil. Jika urang hayang salamet dunia akhirat nomor hijikeun fardu. Lamun jelema hayang salamet dunia akhirat nomor hijikeun fardu, karena fardu mah naon? Modal teh gitu. Wa nablu waribhu ari sunat mah bati keuntungan laba. Wabihi al fauzu bidarajat, ari ku sunat mah bakal bagia ku naik darajat kadeta. Fardu modal, sunat bati, moal aya bati mun teu boga modal. Leheung kumaha lamun kieu abdi mah da salat duhur mah osok ngan qobliyah badiah tara, eta mah usaha make modal balikna modal keneh gitu. Teu naon. Nah, kan teu boga naon? Teu boga bati. Batina ti mana? Ngajar masyarakat. Ngajar santri lebih gede batina tuh. Paham mah? Ieu mah sok tibalik. Ari bati di udag-udag, ari modal teu boga. Hor. Anu jadi marketing oge jadi sales aya modalan teu? Ah, ya modal ngomong. Mubalik penceramah bukan modal teu? Modal ngomong. Da hese ceramah ku pireu mah. Iya urang lieur ieu kunaon ieu di akhir zaman jelema loba terobsesi ku sunat. Ari fardu dinaonkeun. Ari wiridan kuat di jam 8 Isya nepi ka subuh. Ari salat subuh aut. Ari puasa sunat mati geni naekan pelet kuat, ari Ramadan godin. Ari nraktir janda pirang bisa. Ai mere nafkah ka pamajikan henteu wel. Sing deh ka. Kadea wail eta mah. Silakan. Sok aneh. Ari meuli nomornya. Geus atuh mah ting. Siga singgung. Kadea di akhir zaman loba jalma tibalik surah, teuing tibalik surah, teuing tibalik sirah padadang. Ari sunat di udag-udag, ari fardu ditaringakeun, padahal fardu mah naon tuh? Modal. Sunat mah keuntungan, tidak ada laba kalau tidak ada modal, bos. Ari mana? Ari ngaji naon? Fardu. Salat 5 waktu, fardu. Puasa Ramadan, fardu wajib teh. Ning bedanya fardu jeung wajib, beda. Lamun cek Hanafi mah fardu jeung wajib teh beda. Lamun cek Syafi'i fardu jeung wajib eta keneh. Mentak bahasa hadis tolabul ilmi faridatun teu tolabul ilmi wajibatun. Kunaon Nabi ngagunakeun faridoh? Mempersatukan umat supaya ittifaq Syafi'i jeung Hanafi. Lamun harita Nabi ngagunakeun wajibah pasti cek Syafi'i ngaji teh wajib, cek Hanafi sunat muakkad kitu jadina. Atuh Madinatul Ilmi Kang Rasul. Qala sallallahu alaihi wasallam. Terakhir hadis qudsi. Kumaha lamun aya jamaah ibadur rahman tong nu fardu anjeunna sunat ge luar biasa. Aya gitu aya? Mananya aya sugannya? Da salat duhur mah geus puguh eta mah. Salat qobliyah duhur teh 4. Ayah di ayah langsung nepak dada abdi Kang. Qobliyah duhur 4, ba'diyah duhur ieu mah urang hitung we upami tos wudu tara langsung ayeuna ka masjid tapi salat sunat wudu heula 2 rakaat. Beres salat sunat wudu berangkat ka masjid tahiyatul masjid. Geus tahiyatul masjid ngadengekeun adzan qobliyahna 4 duhur. Ba'diyah duhurna 4 beres maca ba'diyah tos ba'diyah duhur maca Al-Qur'an sajuj. Aya aep. Eta ngawadul. Kumaha lamun aya jamaah getol kana pasunatan setelah menyempurnakan wajib. Tingali
Qala sallallahu alaihi wasallam yaqulullahu tabaraka wa ta'ala ma taqarraba ilayyal mutaqarribuna bimisli ada imab taradtu alaihim wala yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basaruhu alladhi yabsuru bih wa lisanahu alladhi yantiqu bih wa yadahu allati yabtisu biha wa rijlahu allati yamsi biha wa lan tasila ayyuhat talib. Dawuh Allah hadis qudsi, tidak ada orang yang bisa mendekatkan diri kepadaku dengan amal yang seperti fardu. Jadi jalmi moal bisa dekat dengan Allah kecuali dengan fardu kan. Lamun hayang deket jeung Allah fardu nomor hiji. Jalma salat 5 waktu bakal deket jeung Allah karena salat 5 waktu hukumna fardu wajib teh. Tuh hadisna. Ma taqarraba ilayyal mutaqarribuna bimisli adai mabtaratu alaihim. Moal aya amal nu bisa ngadeketkeun hamba ka aing kecuali dengan amal fardu. Amal wajib. Kumaha lamun aya jalma rajin sunat setelah menyempurnakan wajib. Wala yazalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Tuh. Di mana ayah hiji hamba rajin migawe sunat, qobliyah rajin, ba'diyah rajin, tahajud rajin, duha rajin, witir rajin. Ngeblek eta mah. Jamaah ibadur rahman we. Amin. Rajin, mangka hatta uhibbah, aku akan mencintainya. Di zaman nu rajin migawe sunat setelah menyempurnakan fardu akan diridhoi oleh Allah. Kumaha lamun Allah geus ridho ka urang? Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih. Ketika aku sudah ridho kepada hamba itu, maka aku akan jadi pendengarannya yang mana dia suka mendengar dengan pendengaran itu. Jalma anu rajin migawe sunat setelah menyempurnakan wajib, maka Allah akan jadi pendengarannya. Maksudna cirina jelema nu dipikarido ku Allah ceulina teu wani ngadenge nu teu mangfaat. Cirina taros ka urang. Ari abdi geus dipikarido can. Urang mah waduh resep keneh ngadenge abdi can dipikarido. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi. Ketika aku sudah meridoi seorang hamba, maka aku akan jadi pendengarannya. Maksudna eta ceuli jelema teresep ngadenge ucapan pandedengean nu teu mangfaat. Ciri jelema nu diridoi ku Gusti. Lamun sagala resep keneh Kang. Kana wadul resep gitunya. Ngarahul hobi ciri berarti urang teh can dipikiri ku Allah. Kedua, wa basarahu alladhi yabsuru bih. Ketika aku sudah meridhoi seorang hamba, maka aku akan jadi penglihatannya. Maksudna jalma anu geus dipikarido ku Allah, socana tidak berani diperlihatkan kepada hal-hal yang dilarang oleh Allah. Katilu walisanahu alladhi yantiqu bih. Ketika aku sudah meridhoi seorang hamba, maka aku akan jadi lisannya yang suka dipakai untuk berkata. Maksudna jalma nu dipikarido ku Allah cirina lisana teu wani ngucapkeun ucapan-ucapan nu teu mangfaat apalagi menyakiti hati orang lain. Lamun aya jalma letah jeung sengutna beuki nyeri batur wah prek-prekeun eta can dipikarido ku Allah. Urang mah lain pan lisan urang mah penuh dengan cinta aya awewe geulis eta hade tapi banguseun eta. Ari anjeun kunaon teh kopaya awe geulis ditanya. Lisanku sudah diridhoi oleh Allah, maka tidak boleh mengatakan waduh. Bohong salah surah. Teu ngajarkeun gitu. Wa yadahu ladhi yabtisu biha. Ketika orang tersebut sudah dicintai Allah, maka aku akan jadi tangannya. Maksudnya ieu pandangan tidak berani berkhianat, tidak berani bermaksiat karena sudah diridhoi oleh warijlahul lati yamsi biha, dan aku akan jadi kakinya yang dipakai berjalan. Maksudna zaman diridhoi ku Allah sampeanana teu wani dilengkahkeun ka tempat maksiat kecuali baheula. Pan loba di luar ge mantan.
walang tasila ayyuhat talibu ilal qiyami bi awamirillahi ta'ala illa bi muraqabati qalbika wa jawarihika pilahdotika wa anfasika min hini tusbihu ila hini tumsi. Ngan terakhir saur Imam Ghazali maneh moal bisa kitu. Wahai santri anjeun moal bisa kitu. Moal bisa imtisalu awamirillah moal bisa takwa ti kairah oge kecuali pantengkeun hate fokuskeun kolbu ka Gusti sok diajar kudu bisa da moal ka surga atuh teu takwa masukan pandina Quran ge uiddat lil muttaqin surga mah disediakan bagi orang yang takwa sedengkeun ai takwa teh ngawaro kana parentah moal bisa cik Imam Ghazali maneh ngajalankeun parentah lamun can bisa mantengkeun hate ka Allah. Anggahota anjeun setiap lirik, napas dari mulai pagi sampai sore. Sudahkah merasa selalu diawasi oleh Allah? Ketahuilah Allah yang melihat hatimu. Nah, jadi Allah ninggalikan hati orang ayeuna. Lila teh ngaji teh kanyahoan eta. Maruk teh ningalieun gitu. Geus tunhu oge cenah. Ai tawasul hukumna naon? Orang tarik tawasul hukumna ari ngaji naon dia wajib ari wajib modal bati modal heula bati heula cerdas kumaha we hayang menang imah anu ari kana tawasul hudang langsung ngorejat duit ngaji wajib justru nu hadir peuting ayeuna bakal dikabul sagala hajatna ku sabab menomorhijikeun fardu amin. Mudah-mudahan urang sadayana sing asup kana kelompok kahiji alias golongan hamba-hamba anu takwa.